Kantos nonton bola mineng geus mohon. Kedah atuh komo Persib mah. Itu Gusti margi abdi mah darah biru tadi ge. Nonton Persib teh wah pawe. Pawe sumuhun. Kana motor, kana traktor. Ke ieu teh maneh teh pawe kana traktor sumuhun batur mah kana motor abdi mah traktor ngantos dimodifikasi. Motorna teh tos di bore up. Ku abdi teh eta motor teh eta traktor teh janten anu tadina 150 cc. Ari ayeuna kantun 50. Ke sekedap lain di bore up mah ditaekeun teu abdi mah janten 50 dan nu 100 nya dibagi-bagi. Ge celokeun sabari ku abdi mah. Da abdi mah jalmina berehan Gusti. Oh, halus halus. Gitu Gusti. Traktor abdi mah knalpot stereo. Bana digenti jadi segitilu. Spion oge kemar abdi mah. Ngan kamari aya musibah. Musibah naon? Nabrak budak. Nya, nah abdina nuju nunutan panginten dan nonton Persib. Teu konsen abdi teh nuju nyetendingkeun eta traktor. Traktor di standing-standing ku abdi mah Gusti, atraksi. Maka jeung freestyle segala rupa. Traktor teh. Ku abdi cobaan diadukeun jeung setum. Menang bubuk Gusti. Nya. Kitu abdi mah kana traktor teh abdi mah reueus pisan abdi Gusti. Da di bumi ge atuh gambar wungkul, babar traktor, sanes motor. Nya. Nya ge traktor di tulisanna mah Harley Davidson teh ku abdi mah. Abdi mah ngadamel kelompok kelompok tani sanes. Sanes kelompok tani paguyuban traktor. Paguyuban traktor someah mana? PTSM. PTSM. PTSM namina. PTSM. PTSM teh paguyuban traktor someah mana? Ulah. Gitu da abdi mau pamanya ngangge traktor aya nu ngalangkung teh da teu boleh punten wae. Nya teu boleh sinang heula abdi mah kitu traktor abdi mah mohon dimodifikasi Gusti. Nya ngopi we abdi mah kitu tah. Abdi mah ka Jogja kana traktor. Ka Jogja kana traktor sumuhun. Nepi dugi ka Kopo ge awut-awutan. Di kilo di Kopo. Balik deui we. Abdi teh kitu Gusti. Obat. Sumuhun Gusti. Ai Gusti resep pada Persib. Ya resep sumuhun kedah kitu atuh. Kudu resep. Kedah kitu kudu resep ka Persib teh. Kurang Bandung. Nya. Nya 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 kitu Gusti. Kantos nonton bola mineng geus mohon. Kedah atuh komo Persib mah. Kitu Gusti margi abdi mah darah biru tadi ge. Persib upami main di mana-mana abdi mah teu boleh hadir. Sirah tadi bengker. Supaya naon? Kalarasan nuju jangar hari tadi. Penyakit di bengker teh. Bendera dikelebet-kelebet. Di jalak harupa tadi mah kantos Gusti harita tos pinuh nu nonton teh. Ah, abdi mah nekat naik ke trek ke stadion teh. Kumaha lamun labuh dina labuhna ge jihad. Saking cintana Cep. Darah biru. Ulah kitu aya urusan jihad jata mah jeung pangeran. Pan ieu ge pangeran biru. Kumpul eleh sia goblok cenah. Tapi bener Cep. Pangeran biru dah tuh. Kitu Gusti abdi mah. Abdi mah kana Persib teh luar biasa kamari ge nonton bareng abdi wah. Alhamdulillah Gusti. Kamari Persib teh geuningan kenging 3-1. Wah, nya. Prediksi abdi teh kenging teh 4-0. 4-0 mun tapi 3-1. Serius da eta opat-opat keneh. Sok da opat-opat keneh teh. Ya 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 ya. Batur calukan. Oke lah Gusti abdi tacan beres ngobrol yuk.